Pisang goreng mangrupa kaolahan kuliner anu gampang disiar. Sanajan kitu di Kabupaten Cianjur, salah saurang ibu rumah tangga ngadumaniskeun eta pisang goreng jeung mangpirang topping. Lianti jeung lenganana anu pika bitaeun mangpirang topping anu masieup nambah cita rasa eta pisang goreng. Nya kawas kitu jeung lengan pisang goreng crispy kalawan mangpirang rasa tur toppingna. Warna-warni kinca jeung topping anu mapaesan eta pisang goreng tambah panasaran sing sawai anu nenjo eta pisang goreng kekinian. Aya 7 rupa kinca atawa saos kalawan mangpirang warna jeung rasa anu disayagakeun pikeun nambah rasa nikmatna eta pisang crispy. Di antarana coklat, strawberry, green tea, tiramisu jeung sajabana. Dian ti eta aya genep topping tambahan nyaeta keju tabur, coklat parut, choco chip, almond, Oreo anu bisa dipilih ku nu meuli. Ide nyeun eta pisang goreng kalawan mangpirang topping teh mimitina tina karesep Devi Sri Wulandari kana masa. Dimimitian tina hobi masak kaolahan pisang goreng pikeun kula wargana, satuluyna leuwih mekar jadi pisang goreng kuliner anu pedo tur kekinian. Betul, berarti ada berapa topping? Kalau untuk sausnya sendiri ada 7 saus ya, kalau untuk topping ada 6 topping di atasnya. Dalam sehari mampu berapa box itu? Kalau dalam sehari kita bikin mampu sampai 800 box. Harganya sendiri per boxnya berapa? Untuk harganya per boxnya dari mulai 15.000 sampai 20.000. Sangkan boga rasa anu khas turta maksimal, cau anu dipilih nanyeta cau galek. Sangkan pulen tur ngepros, cau anu geus dipotong teh diasupkeun kana adonan tarigu, tuluy dibalur tipung panir samemeh digorengna. Upama geus asak, pisang crispy dituuskeun, anu tuluy ngadadak dibalur kinca jeung toppingna. Lian ti Cianjur, anu mareuli eta pisang goreng crispy rea anu ngadaregdeg ti saluareun daerah. Cek nu meuli eta pisang goreng crispy teh kawilang unik jeung asing. Ya dari awal itu aja, tahu dari ide gitu. Udah berapa kali sih? Udah sering sih, kalau udah tahu tempatnya mah. Gimana menurut saya sendiri juga, pisangnya sedap? Enak, itu pisangnya lembut, enggak kasar gitu lah, enak. Kamu ada apa sih? Misalnya? Saya misalnya. Oh gitu, dari mana? Dari Curug Sukabumi. Oh, sengaja ya maksudnya? Iya, sengaja. Udah berapa lama gitu di sana? Baru sebulan sih, baru ya. Soalnya kan di sana belum ada ya, ini menatap kayak gini pisang. Ada toppingnya yang aneh gitu, kelihatannya enak lagi. Eta pisang goreng crispy teh dijual Rp15.000 sabokna pikeun singa saos sarta Rp20.000 per bokna pikeun ekstra topping. Heri Setiawan, Bandung TV.